Punten Kang, ai bumina Cici Ambarwati palih mana? Ya wah, urang gawean lumayan duit lah. Ah, ai bumina Cici Ambarwati teh palih mana? Kalah harerewosan ieu teh. Oh, bumina teh Cici Ambarwati anu gemoy teh sanes. Tah, si Neng ka palih ditu lurus terus belok kiri, terus belok kiri aya warung pangpayuna pisan. Tah, pas palih dinya teh. Tah, Neng kedah kieu heula. Naon kieu teh? Duit? Piragi nanya kitu ge make ku duit. Jadi ateh oh hayang duit. Dan nanya kitu oge Lah make duit. ngarti we. Yeuh tuh. Neng, ari kanggo abdi mah mana tuh? Kanggo admin yeuh. Astagfirullahaladzim. Aing admin Masih sadua-dua aing. urang. Moal 20.000 atuh nanya kitu ge. Yeuh tuh. Ah, Neng. Geus aya warung teh langsung lurus deui Neng, langsung belok kiri deui Neng, langsung belok kanan deui. Tah, geus aya belok kanan aya gang alit. Tah, geus aya belok geus aya gang alit teh. Tah, aya masjid. Tah di dinya Neng. Sok Neng sing lancar. Nuhun ya Neng. Nuhun sami-sami. Tekor aing 20.000. Tah geuning euy. Ieu gang leutik euy. Aduh. Tah geuning. Neng, ai bumina Cici Ambarwati palih mana Neng? Ada di dieu mah teh aya nu namina Cici Ambarwati, lepat panginten sanes di kampung ieu teh. Aing, aing katipu tadi gitu. Cenah si A itu tuh duaan. Atau lain di dieu di mana tuh euy?